Aya naon, Mak? Mak nanyakeun. Eh, si Ici emang loba hutangna? Heeh, loba hutangna si Ici teh. Ka maneh? Heeh. Hutang naon-naon si urut naon? Ya kitu, maena urut rasika, nginjeman wae duit. Emang si Jeprina tara usaha? Tara, tara usaha si Jeprina. Ya Allah, gawe naon si manehna tara usaha? Nya teu nyaho, ku aing teh tanggesan bungun. Nah, Ici, aing mah cuma bisa ngadenge di tetangga. Da anak mah teh kos kitu. Salakina nya kos kitu deui wae, nya kumaha tuh. Teu bisa usaha meureunnan si Jepri teh usahana kitu deui kitu deui. Mah jadi sedih ngadengena. Teu bisa nanaon deui mama. Heuh da mah kumaha mentak uing dibere oge da uing ge karunya da kahiji ka babaturan ka si Ici teh. Nya geus we ku uing dibere. Ini maafnya pang papagahankeun si Ici jeung si Jepri. Mung ama uing mah. Ngaetakeun si Jepri mah sarua jeung oray nyamperkeun teunggeul. Oh kitu nih si kayan si Ici jeung si Jepri teh. Heeh, uing ayeuna mah marek mulung nya, embung uing mah sok ge ku emak ah. Uing enak nangan limbah. Ya mangkat maaf. Ayo buru. Rek ka mana, Pak? Kan ini maneh? Pan maneh can dahar. Mak, mau apa lah budak ya? Aya naon sih teh? Can dahar karunya. Emang si Icina ka mana? Oh, gue rek kenaan si Ici yo. Isuk teh balik-balik. Ayo ngomong kulit, cina kulit naon mah. Nya nya. Yang di dieu jeung mah nya. Ini nih, kayak kurang emam kudu. Emang angkatan pakaian heula nya. Ici, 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 Ici. Eh, sia tas di mana wae, Ci? Tas di mana we ani ah kepo maneh mah. Ya, Ci, aing neangan wae ti tadi. Sia tas di mana sih? Aing tas di babaturan aing, balik di Arab. Dibere daster dah dua aranyar. Oh, sia pantesan aing neangan wae eueuh, Ci. Tuh aing kasih Jepri gitu bebeja ieu. Ya, Ci, aing tadi amprok jeung emas sia. Emas sia nanyakeun hutang sia, ku aing dibejakeun, da sia teh loba hutangna. Ya geus ku aing bejakeun, Ci, ka emas sia. Emas sia teh nanyakeun hutang. Oh kitu nih, nya geus kajeun ari nanyakeun mah. Coba aing nempo atuh dasterna alus henteu. Alus pisan ieu daster. Oh, coba aing daster alus Tuh. Pisan teh. Ieu mah dipakena ge tiis. Lamun di jero kulkas angot makena. Untuk tiis pisan mah. Mending sia mah geus anu mangmeulikeun daster. Heeh, Mama Adel bager pisan Mama Adelnya. Tuh bere dua urang nih. Aing dipakena ge dua sekaligus ieu mah. Moal hiji-hiji aing ah. Tuh, aralus. Hayang da sia. Oh, Ye, sia mah colamit ah. Hayang wae. Ya kajian aing ieu we tah. Nya ulah ieu mah aya merekan keneh. Tuh anyar keneh. Sama koret dah Ici. Sia ge koret ka aing ah. Cih, cih, tuh aya si Jepri, cih. Ieu mah beja da aing carekanan ieu mah geus. Hei. Ari sia teu eling-eling sia ka budak. Ulin sang amlang. Terus di mana sia? Terus di mana? Aing tos di babaturan aing. Eta mana eta? Mawa daster tah anyar. Sia Aralus. pamawananya. Sia nyalahkeun wae ka aing. Oh, sia pamawana. Ya, sia pamawananya. Ah, coba aing nempo. Coba nempo aing. Yuk. Ulah, ulah, ulah. Iya, sia, ah, ah, sia sok rada kredit wae sia, ah.